Bisholati qobla qorot ya, maksudnya sholat sebelum qorot. Bagaimana kalau ketika seseorang itu mengajamkan, ah saya mau sholat jam 1.30 karena tanggung, gimana? Mau dia pas kamari keur ngaji gitu teh. Eta lamun bahasana tas diniatkeun heula kumaha eta Pak Ustaz? Ya, saya ada kabar nuturkan jadi bingung. Kamar gitu ya di panggilan. Kan asupna porot eta teh porot gitu. Kumaha eta Ustaz? Ari porot tersebut kan habis waktunya ya. Coba porot duhur sampai jam berapa ya? Sampai asar. Jadi lamun menurut hakikat mah ketika kita melakukan kebaikan terus nyambung ya sama saja. Nah hati kan sholat gitu deh, hati sholat. Dan setiap hadisnya kadang-kadang beda-bedanya. Ketika menerangkan fadilah taubat kan gitu. Maka ya gitu tobat lah atau sholat sampai meh porot kan gitu. Ayeuna urang keur ngalaksanakeun kewajiban eta udah sudah waktu sholat. Nanti kan ke memeh porot, bahasana memeh porot ya, ya tetep kan kemarin juga ya memeh porot, cuma sampai asar kan gitu, tetap sholat ya. Ada yang berfanatik seperti itu. Pokoknya mah apapun kegiatannya ya sholat dulu, walaupun dia sedang dalam pengajian. Padahal mah aya hadis deui bahwasanya nu mencari ilmu itu lebih utama. Iya, tak sholat kalau ngaji yang hate, ayo sholat yang awak. Cenah mah gitu. Makanya lebih tahu pengajian, gitu sholat gitu. Nah, enggak, bukan bukan itu. Kalau namanya haji begini kan buat hati. Kalau sholat kan badan. Nah, gitu. Nah, iya, gitu maksudnya. Ada hadis seperti itu, tafsirannya gitu maksudnya. Makanya kan anu ceramah, Allah Allah, usah berapa menit ya dilewat baik gitu. Ya makanya kan kemarin tuh rada ngeganjel di hati. Tapi ketika ustaznya ngomong, saya sudah mengajamkan bahwa saya sholat nanti jam 2 gitu. Iya. Baru saya teh, oh berarti ada hadisnya kan. Iya. Iya. Cuman kan karena sayanya maksudnya tidak tahu ada hadis seperti itu. Awalnya sempat ngobrol sama Pak Ade, cuman terus nggak pas lagi ngobrol itu benar, jadi dia mengutarakan hadis terus saya mengajamkan bahwa kita nanti duhur jam 2 gitu. Baru jadi nang tadi yang ngaganjel tuh, oh, ya, berarti dunia sama. Cek tadi teman bahasa takutnya ada bahasa lalai gitu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya batur urang ieu mah. Aya digawe teh salat lohor jeung asar teh dijamak bae. Eta termasukna dosa teu, tapi tah mah tiap aya digawe tetep dijamak bae. Lohor di asar ditarik ka lohor eta. Eta termasukna kumaha eta Pak Uci? Hukumna. Keur gawe gitu lah. Lamun digawe bangunan ieu mah. Tapi tah mah kenyataan. Sengaja mah. Lain sengaja geus kebiasaan. Diniatan diniatan lho. Pokona mah jadi kasarna teh lamun urang mah daripada jongjon gawe daripada teu salat itu heuh. Sakitu bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali dia puntennya hanya barometer. Lamun urang hirup tos ditentukeun aya aturan main. Nu ngaranna zaman takhir apa zaman takdim itu memerlukan proses. Andai kata mangkat-mangkatan, umpama contoh urang ti dieu ka Bandung lah karaya, itu bisa diniatkan jamak takhir apa jamak takdim, aya batas-batas tersendiri. Aya keterangan nah. Itu pun andai kata bade jamak takhir begitu masuk lohor, ah rek ngakhirkeun lohor karena asar. Jadi keur posisi di dayeuh mah komo keur digawe mah teu kenging di jamak takhir apa di jamak takdim. Geuning kitu kok eta kembali kana peraturan. Geuning aya peraturan urang hirup di alam dunia itu geus diatur. Karena urang kudu ngikutin karena aturan ti Gusti Allah dan cek Gusti Allah nah kan 31 ngaluarkeun dina Ar-Rahman fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan mana yang mana dustakeun. Bisa ngaduk teh apa bisa melester leungeunna sehat kuat di Gusti Allah. Manya bila diparentah ku Gusti Allah dilalekeun atawa dikas engke wae sakalian. Jadi inti nama teu meunang lamun di dayeuh mah dina maksudna keur posisi dayeuh digawe teu meunang di jamak takhir apa jamak takdim, tetap kudu salat biasa. Gitu. Besina keur ngaruh dicabut nyawa. Yang intina mah ari keur digawe mah teu meunang begitu nya pada. Ya walaupun teu digawe ge teu meunang. Woi, tadi mah pertanyaan digawe, pertanyaanna lain digawe. Atuh harus digawe mah karuan. Ya, maksudna dewasa wae gitu. Oh, iya. Dewasa. Aduh, ada pertanyaan lah. Keur bisi kayak bisi teh ari gawe mah sibuk. Maksudna mah alus meureun, maksudna mah membela Allah gitu lah. Nyata mah gitu. Ngan cuma tidak dibarengi ku ilmu. Tapi kalau mau cek santri mah teu mupor teh. Gitu. Wajib teh di Halus. Jadi kudu bisa nempatkeun mana keur dahar, mana keur ngising. Mah mungkin dahar sambil ngising moal. Waktu sholat, sholat. Kenapa saya? Istilahnya tadi memang aya syarat jamak takdim, syarat jamak takhir kan gitu. Di jamak teh mengumpulkan aya jamak qasar kan gitu. Lamun jamak qasar mah jamak ngumpulkeun tapi ngaringkes, itu sholatnya juga sholat tertentu, lohor, asar, asar maghrib gitunya. Berarti lu jadi dua. Nah itu kalau masalah jamak tadi memang sudah bahasa ajam ya. Kalau kita melihat tadi hadis tubu ilallah qoblal maut apa ajilu bisolati qoblal maut. Gera sholat aranjeun memeh orot kan gitu. Kalau melihat hadis itu kita di nya kembalikan keimanan orang kan gitunya. Tetapi tadi lamun cenah hati Agus lah, saya kumaha? Da ieu kudu. Awas ya, orang pekerja tersebut misalkan majikana yang misalkan non muslim atau nya atau agama Cina sholat teu meunang. Kira-kira jangan melihat apa maling-maling sholat karena kita memang bekerja di situ. Tadi kan contohnya orang pemabok saja, ieu hate mah teu narima, Gusti Allah pasti narima. Gusti Allah nyaho hate urang bahwasanya kita akan melaksanakan. Memang ada beberapa pendapat. Contohnya misalkan urang la ilaha sampai gitu padahal mah tapi nah hate rek ilallah can anjog terus teh paeh apa asup neraka atau asup surga kan gitu. La ilaha. Itu urusan Gusti Allah, tapi kita hati sudah mau la ilaha illallah. Jadi tinggal pilih bae. Contohnya kamari anu misalkan membunuh 100 orang dalam perjalanannya sampai malaikat saja bingung kan paparebut. Tapi cak Gusti Allah dewekna lebih deket ka dia. Da geus rek niat taubat diterima. Ngerti malah di perbandingan ieu. Aya dewekna cenah lamun cenah urang ngotot nya teu meunang, ya salah sih. Kudu salat. Salah oge sebab dewekna sudah ada niat salat kan gitu. Menurut hate. Tapi lamun menurut syariat tadi ya harus sesuai syariat seperti itu. Sesuai hukum. Tadi apa syaratnya jama kan perjalanannya seperti apa ataupun yang boleh dijama tuh ketika hujan gede kan gitu ya. Ya, kemudian berjamaah dijamaah boleh dijamaah tuh dalam kondisi misalkan gelap gitu-gitu ya. Boleh. Langsung kosong bisa. Paham Ali? Daripada tidak aya kecuali tidak aya niat. Nanti syarat jama tersebut kan aya ya. Syarat jama takhir kan gitu, jama takhir. Kita niatnya kapan? Niatnya ketika sudah masuk. Misalkan lohor ke asar, jama takhir berarti sholatnya di waktu asar. Ketika sudah masuk apa lohor, kita sholat lohor tersebut di waktu lohor tersebut sudah niat. Niat ke lohorna di jama di waktu asar. Kudu niat heula. Paham nggak? Nah, kumaha lamun jama takdim berarti asar ditarik ka duhur. Nah, jama takhir tersebut karena melihat kondisi dalam perjalanan kita kan bahasanya perhitungan perjalanan ya. Kan gitu lohor lah. Lohor lah orang pasti datang ke Bandung teh maghrib kan gitunya. Lohor pasti tinggalin. Asar. Asar, maka ditariklah asar tersebut karena lohor jamak takdim. Sanes kosor berarti ya biasa. Lohor heula datal waktu, sholat datal waktu nyaeta sholat lohor 4 rakaat. Ulah ngomong deui langsung niat berdiri lagi ulah wiridan deui langsung sholat asar. Paham? Paham. Mau pokok bae. Jadi kesimpulan mah malah kesimpulanna mah keur ngaduk keur ngecor bonaon oh jama jeung kosor gitu. Sholat biasa. Tetapi aya bahasa kieu. Sanos misalkan subuh ya, subuh kaberangan jam sampai jam 8 kan gitu. Sholat subuh biasa, aya kodok. Gusti Allah mah. Ulah diniat. Ketika kita sholat di luar waktunya kodok dengan secara tidak langsung walaupun kita tidak niatnya usul apa fardu subuh kodoan tuh ubah. Jadi hari sholat wajib mah ketika itu kita ingat ya laksanakan. Ulah sampai nungguan ah subuh isukan deui. Ulah. Ini gimana panjang umur dicabut. Ya gampang deh simpan subuh deui. Isukan teh sejen deui subuh. Isukan beda, isukan salah. Waalaikumsalam. Kita kan berhubungan dengan orang lain, saudara mendekat, kita sering bentrok, ada masalah besar. Kita tuh ingin mendamaikan. Minta maaf. Minta maaf. Minta maaf. Mendamaikan dalam batu tuh sorangan. Posisinya orang tersebut kan jauh di mana, tapi selalu mengganjal perasaan punya bersalah sampai sekarang gitu. Itu cara maafnya gimana itu? Apa harus ketemu orangnya? Apa kita istighfar pada Allah langsung gitu? PA. PH lewat angin. Sing lewat HP. Perasaan kita tuh mengganjal terus selama belum ketemu apa gimana tuh? Ketika kita punya salah kepada orang, orang tersebut entah di mana, syukur-syukur ya kita berusaha, terus berusaha ya, terus berusaha untuk mencari di mana gitunya, nomor telepon, boh naon secara apalagi alamatnya kan gitu, memang tidak ketemu kan gitu, ya sudah doakan dia, kita kurang minta ampun bagus ya Allah Subhanahu. Orang tersebut diucapkan gitu dengan lisan. Ya minta ampun ke Gusti Allah, ya Allah mudah-mudahan ya ampun. Mudah-mudahan minta abdi diampura ku ngaran anu gitu. Nah, mudah-mudahan dosa-dosa jangan diampurakan gitu dan sebagainya. Kita kan doakan baik kepada dia lah. Sama saja kita punya salah. Lamun cenah hukum apa hak adami mah misalkan itu kumaha deh. Ya zaman sampai misalkan informasi maut ya kudu disodakohkeun, ya niat sodako jang jang eta. Lamun cenah geus maut ya didoakeun, kirim Al-Fatihah dan sebagainya. Itu. Paham orang mah? Ya. Jadi yang kan susah ngahubungin sih. Ya urusan Gusti Allah. Ya orang sing loba istighfar ke Gusti Allah, ya Allah saya teh pernah berbuat dosa. Kan gitu. Alus nama minta maaf teh ya sebutkeun dosana. Tetapi aya anu mengatakan sih tidak usah. Tidak usah nyebutkeun dosa-dosa urang. Ngan urang nu ulang ngotot mah aku sing minta hampura nya dosa naon sih? Matak iya. Kita misalkan ka urang. Dosa maling ayam. Matak membuat dosa lagi. Kadang kita ah males. Ya. Jadi lamun cenah aya jalma minta maaf ka urang geus dihampura gitu. Ulah sampe nya dosa naon sih? Lamun nanya kitu urang matak buka penyakit hati. Misalkan itu baru teh teh maling sendal kita. Astagfirullah nya aneh. Teh rekam aku teh nya aneh. Jadi teu tuntas. Apa? Kacubak. Nya aneh lagi gitu teh. Jadi sampai kacubak ulang balik lagi. Jadi makanya ulah disebut, ulah minta disebut, ulah hayang nyaho gitu. Ulah hayang nyaho dosa naon sih kene ka. Kacubak perjalanan kacubak jadi infeksi. Pantesan kan gitu. Pantesan urang hate urang. Kacubak. Bos tuh taborok lagi masih aya. Tuh. Jadi enggak apa-apa. Kita kata bahasa kita. Pengalaman Pak Haji. Jam-jam tuh nggak ganjel bae. Heeh, disebutkeun mah kayak malik sendal. Kalau misalkan demo kan turunana, hampura misalkan bapak Harus balik payung hujan. Itu bab sholat masalahna. Urang sholat asar katinggalin sarokaat. Pas itu urang teh ujug-ujug milu assalamualaikum katilu teh poho. Eta termasuk urang teh masa istighfar langsung teh. Eta lamun teu hudang deui apa hudang apa diteruskeun eta salatna. Geus sakitu bae urang rada keder masalah ngebahas. Kali sholat naon heula ieu? Asar. Asar. Jadi cenah kieu nya. Ingatnya sampai sholat, ingatnya. Jadi usolli fardol asri arba'a berarti opat lain salah. Nah tadi kan ketinggalan sarokaat. Ari manusia teh kan gudang hilap. Nah kadang-kadang sok ngalamun. Umpama kawas kieu we. Asar tebar. Urat maghrib usolli fardol Allahu akbar beriak hujan. Aduh paminihan ka bawah banjir. Berarti poho kan. Roman. Nah berarti tadi kan ketinggalan sarokaat. Berhubung urang poho ikut assalamualaikum. Berarti kan batal. Salatna kurang hiji. Geus ulah istighfar deui geus langsung ngadeg deui salat deui tambahan sarokaat deui. Tapi teu batal. Henteu, nya batal mah batal. Ngan salat deui sarokaat deui tambah. Salat ngan sarokaat maksudna. Geus ngalangkah ingetna. Eta lamun robak gede kita teh kudu teruskeun maksudna. Nya tambahan. Pan tadi niatna 4 rakaat lain 3 rakaat. Posisinya geus assalamualaikum geus robah. Jadi can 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 ngomong, ulah ngomong geus langsung salat kan ya. Jadi tambahan mah, ketika kita kurang sarokaat, ada yang mengingatkan istilahnya ataupun ingat sendiri gitu nya. Yang penting jaraknya tersebut tidak terlalu jauh. Geus wiridan geus ieu geus nah kalau cukup ya kudu diulang ya lamun masih aya keneh waktu. Karena pernah kejadian di pesantren juga seperti itu. Berjamaah ieu mah. Itu murid santri nak di kebun jambunya. Santri nak erek ngomong kumaha. Sampai ke salam. Gitu aya pengurusnya nyamper. Kang cenah kira sarokaat. Udah langsung jam berdiri lagi nambah sarokaat. Nambah sarokaat ieu deui biasa. Niat solidin. Langsung langsung. Yang penting mah jaraknya tidak terlalu jauh gitu malih. Lamun cenah geus urang geus wiridan geus doa terus nanti geus ngeringkeun ya itu mah kudu diulang nih lamun ulang berarti solidin ya. Gitu nyambung deh lah tadi benar cek pantek gitu. Agus cenah Agus cenah lok pohoan Agus sih mah pohoan. Bebek Agus. Sok poho. Pohoan bae. Ri mama sok poho. Terkadang imah sebatas info ya berkaitan dengan sholat. Umpama sholat duhur. Ya, 3 rakaat, 4 rakaat. 3 rakaat atau langsung tekankan andai kata 4 tilu. Paling pertama gitu. Ya kan? Nah, kena mah hiji. Tapi tetap mudah-mudahan urang diingatkan ku Gusti Allah sa encana urang salam sujud sahwi. Oke nya geus. Ya enggak bilang topik wanita ya. Lamun ragu sih tah, misal ragu ya urang bisa assalamualaikum urang apa lebih bagusna biasa be mending salat deui heuh. Bagusna mah ya. Mulai. Jadi itu izin berjuang soalnya mah 4 rakaat we deui ya. Makana kapungkur Kang Junaid teh naroskeun ka urang. Urang naon sih geuning dititah salat ku naon sih gitu kan ya. Dasar terang nama andai kata dipikir-pikir emang lamun cek perintah Gusti Allah, Gusti Allah teh geus marentah ka manusia jeung jin keur ibadah ya karena salat ya kan. Intina mah salat teh naon urang? Sieun ku siksana Gusti Allah. Kudu sieun. Iya. Da ayeuna lamun teu salat pasti disiksa kan. Ayeuna lamun ngalaksanakeun, wah ngalaksanakeun kewajiban atuh sumatos ngagugurkeun kewajiban. Tapi lamun ngalaksanakeun, yuh sieun ku Gusti Allah. Oh, sieun jeung diparentah teh sejen. Nah makanya kawas tadi, aduh, mumpung aya waktu keneh bisa mending keneh ulang ti awal deui, mudah-mudahan afdol ditarima ku Gusti Allah. Karena sieun. Si Agus mah sudah disukan deui. Lah mun aya umur kan. Jadi nikmatna salat ngalaksanakeun salat andai kata aya kekurangan teh berpatokanana bahwa urang teh umur teh cantang tuh isukan teh anjog. Mengenai masalah kosor, kalau yang dikosor kan kuduna anu genap. Ganjil gitu naon? Maghrib Lamun bisa. Isya, lamun Isya kan jeung maghrib kan ganjil nu hijina. Apakah itu Dua. Yang maghribnya di ringkas dua. Ya mal mungkin sahiji setengah. Kasih ganti. Ada lucu. Bisa kalah awak ini. Bisa kalah awak petarung. Berarti yang maghribnya biasa dua sama. Sama apa dua? Kecuali subuh, subuh anggap be dua. Dikira teh tetap itu kan tetap dua sih ya. Berarti dua ya. Maksudnya ada ayat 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 kosong. Subuh bae nu teu meunang teh. Subuh bae. Subuh bae nu teu meunang. Berarti bisa diringkas yang tiga. Bisa. Dua. Nanya matahari mah mamuk ninggakeun. Eh bisa nganter bisa bae nganter gas tujuannya kalau di dinding kasih lip jangan kasih kasih rebon. Kasih lip. Jangan nganter puting. Balik-balik pari. Balik pasti gede lu dinding dinding gajo-gajo. Mata mata minta seorang ustaz. Iya. Ilmunya tinggi. Semakin tatangkalan tinggi, semakin angin teh makin kencang. Padahal godaan ujian itu semakin tinggi. Tidak bisa mata oh mata memang mal mungkin. Oh, tadi apa tadi? Ya itulah. Begitu dianjak ingat kan eta toror. Dianjak diganjel ku gas. Anggeus isi bensin jalan bae geus mau gas. Hiji wae. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi wa karim. Amma ba'du, para jamaah Asyifa anggota anu simkuring kahormat, hatur nuhun kasadayana anu tos tiasa sumping, terutama simkuring alhamdulillah. Kang Agus mah alhamdulillah tiasa hadir dari kuprak-kuprak bae ini semangat. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang sampai dina wengi ieu Allah tos masih keneh di pasian umur panjang sehingga tiasa kumpul ngariung di bumina Kang Agus nyata dalam rangka ngaji rutin yasinan. Mugi-mugi naon anu diperbuat di wengi ieu ku Allah dijadikan amal ibadah oge diganjar ku pahala nu saageng-agengna. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun kasadayana. Salajengna kanggo salsa payun di bumina Al Mukarram di Cirebon Timur, Bapak Ucap. Mohon dikit terakhir Pak Ucup imah sekali deh mugi-mugi orang di pesan umur panjang sampai ke Selasa Payung dasa kumpul di bumina Papa Haji Ucup. Terakhir ngawakilan ti rencangan sadayana simkuring ka Kang Agus, hatur nuhun atas jamuanana walaupun sami usaha angger ngaprak bae menjadi. Aduh, tapi si simkuring mah ikhlas ridho jarang sarancangan mugi-mugi kege timbal balik aya gitu. Pas selamat ya Allah gitu nya. Mugi-mugi Allah biasa masihan ganjaran ka orang sadayana pahala sagangna. Sakali deui ngawakilan rancangan ka Kang Agus, simkuring hatur nuhun pisan atas jamuanana anu sakitu mewahna, aya kopi, aya cau, geus aya naon bae lah gitu nya. Mugi-mugi ieu jadikeun amal jariah, soalna naon di dahar ku urang teh insyaallah jadi darah. Darah dalam tubuh urang, kalasan urang sadaya teh jami anu iman, jami anu salat. Mugi-mugi Kang Agus kenging amal jariah tina pahala dahar dia. Amin ya rabbal alamin. Ada kuaduana mugi-mugi ya Pak insyaallah Kang Agus kenging jodoh nu sacepat-cepatna lah. Mohon amin rabbal alamin. Jodoh nanti anu sae, anu geulis, anu narima, ada. Pokokna anu narima Kang Agus apa adanya lah. Zaman ayeuna mah nangan awe nu geulis gampang Gus. Tapi nu hatena bersih, nu kasalaki nu hese. Zaman ayeuna mah gitu nya. Da ayeuna mah Hayang geulis cukup 150 ribu ge geulis. Kangkun. Hampura ka sadayana syukuri memang sok loba heureuy, tapi dalam artian nya sakedik pun teh masih nganggo adab gitu. Hatur nuhun ka sadayana ka Kang Agus sakali deui syukuri atas nami anggota jamaah Syifa nuhun atas semua jamuanna termasuk kopi dan sate begitu pas. Mugi-mugi amal kebaikan Agus dina wengi ieu ku Allah katatna subhanahu wa taala jadi ganjaran ku sakana. Sim kuring mah sareng rencangan ikhlas ridho ngadoakeun mugi-mugi ka Agus dipisihan jodoh anu sacepat-cepatna. Tilu kali tak tilu kali tak. Aduh kali. 7 kali supaya tere. Ulah karunya sakadin disuan pada mah serius ngadoakeun ku cal. Ampura ya Kang Agus. Maklum ari nu harina urang dalam sebuah perkumpulan teh lamun teu heureuy teh tunduh. Tetep sih manusiawi. Dalam suasana kopi mah anjing ku kopi ge anggeur bae. Mangga sakitu bae hatur nuhun. Kasadayana mugi-mugi urang tetap daya aya Pak, tetap dalam keimanan dan keislaman urang, mugi-mugi urang ayeuna di dunia urang kumpul, ka di akhirat oge urang karumpul di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu bae akhir kata billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga urang sasarengan diakhiri dengan ucapan hamdalah alhamdulillah alamin. Hidup Kang Agus. Hidup. Salam.